Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semuanya. Hari ini saya sedang berada di daerah Desa Pangledenan ya. Ini daerah Desa Pangledenan, tepatnya di jembatan yang ke arah Kampung Kubang. Yang ke atasnya ke sono Kampung Kubang ya. Sono Kampung Kubang ya, sahabat. Banyak bocah-bocah lagi pada main. Ini ada bocah lagi ngambil rumput. Dek, ngarit keur naon? Domba sareng naon? Domba naon wae deh? Hah? Sapi. Dombana sabaraha hiji? Domba dalapan. Ai sapina? Tuh. Iya iya rerencanganana ieu. Sanes. Sanes. Aurana mah musuhna. Ari ieu teh. Ari ari dede orang mana? Kampung mana? Cisitu. Dia Cisitu. Cisitu mah teb ya tuh meureun. Ya. Mang gede, Mang. Ieu teh masih sakarola ya? Masih. Masih kelas sabaraha? Iya, kelas sabaraha, kelas sabaraha? Opat. Lima. Oh, tapi teu ngarit. Entos boga domba. Untuk boga domba. Untuk boga. Hari itu 50 gope. Oh. Oh, rajin tingali si ieu mah, si Dede ieu mah. Ya ganteng lah. Ganteng. Eh, Dek, namina sa? Sa? Asep Sulaiman. Epul. Asep. Asep. Nah. Saepul. Tuh rajin tingali nya. Ngarit. Sok pinuhan. Mang. Mau neketin aya. Tuh. Ya, tuh. Denny Saipudin. Saya teh namina teh sa? Saepul. Saepul. Masih sekolah? Kelas sabaraha? Kelas genep. Jadi wis sekolah langsung ngarit. Ngabantuan si bapak. Nya tuh rajin. Nih Saepul sama teman-temannya ya di apa, sahabat, ditemanin sama teman-temannya banyak banget nih. Oh, teman-temannya di atas juga ada tuh. Ning teu ngararit ieu henteu? Entos. Entos. Oh, gaduh domba. Gaduh domba teu? Sabaraha hiji? Banyak. Hah, sabaraha hiji? Teu kahitung. Teu kahitung, sabaraha teu kahitung teh coba. Teuing mah kata lima. Nya hitung sabaraha. Anak teh delapan. Ah. Nah, inilah dia sahabat ya, keseharian anak-anak di pedesaan seperti ini, bocah-bocah ya. Ini sekolahnya kelas sebelah, anu kelas genep mana? Kelas genep. Oh, kelas genep. Saepul tuh, sing Saepulnya. Kelas opat. Iya, kelas opat. Kelas dua, kelas Eta Saepul setiap hari ngarit dia. Setiap hari ngarit teh. Teh setiap hari gitu. Maka setiap hari tapi teh di dieu. Di mana? Sok ngarit sok. Kita ikuti Saepul ngarit ya, mencari rumput. Nah, ini patut dicontoh ya sahabat, rajin banget mencari rumput buat sapi sama kambing. Halo lah tuh. Halo. Balap. Perang. Ini geus garuyang ya. Uyangna di mana? Oh, di itu, Mang. Mana? Video, Mang. Mana? Yo ngajai deui, Cen. Tong tong wajai mah tong di video. Iya, iya leuwina, iya leuwi naon namina? Sasak. Sasak gede, Mang. Sasak gede teh. Nya, ah. Di itu lebih gelusur. Mana? Itu jauh. Heeh. Itu leuwih naon? Ya, Sasak Gede. Oh, Sasak Gede. Leuwih teh. Heeh. Tadi ditu teh aya leuwih ucing. Heeh. Tadi absen heula ku Mang. Nya. Sok si absen. Ieu saha saha namina eta? Mana, Mang? Ieu. Dadan. Ieu. Teja. Ieu. Hamdan. Ieu. Dika. Heeh. Ieu saya. Eta. Messi. Heeh. Emi itu nah. Setiap hari garuyang di dieu ngarojay. Kade atuh. Hari itu lah, Mang. Hari Hah? itu lah. Ngarit heula. Ya, langsung. Geus ngarit langsung ngojay ka dieu. Sekolah. Jeung Saepul Ya, tadi. dari sekolah. Eh jeung Saepul salemur teu? Teu beda. Mana anu salemur jeung Saepul? Ayo orang jalan-jalan deh ka dieu. Hah? Yo. Heeh, kade amengna ulah sampai ka burit-burit teh nya paur di kebon. Ayo. Sok. Oh. Alah, beginilah sahabat ya keseruan anak-anak pedesaan. Nah, ini hasil rumput ya ngaritnya punya Saipul. Saipul namana Saipul? Tos pinuh Saipul. Oh, pinuh. Aing nyandakna kunaon ieu kena motor? Mana motorna? Usaha. Hah? Sok. Pinuhan. Awas. Jadi Saipul teh masih sekolah kelas genap nya. Wih sekolah langsung ngarit ngan bantuan si bapak. Oh, nya. Sing rajin nya. Aya teh da kampungna teh desana teh Kapangereunnan nya. Nah, inilah dia Saepul itu tinggalnya di Desa Pangerenan ya sahabat. Ini patut dicontoh banget buat anak-anak zaman sekarang ya. Ini Saepul sangat rajin sekali. Dia pulang sekolah langsung bantuin orang tuanya mengambil rumput di kebun, di sawah ya. Ini mah di pinggiran kali. Sok coba Saepul panggul. Berat teu? Sok. Awas kade hati-hati. Kemana jalan nak? Rek diantarkan mah ku Mang. Hah? Diantarkan ayo. Ka imahna ka mana? Ka rumahna. Oh. Bareng ka ditu, ka Tonggoh. Ka Marga Mukti. Ka Marga Mukti lain. Yuk bareng yuk. Bareng ka ditu. Oh. Ade. Nah dia ya sahabat ya. Saipul dari Desa Pangerenan ya, mengambil rumput. Oh. Nek bawa heula mah. Oh, bawa heula. Bawa heula. Nah, ini mana di mana gitu? Jauh, Mang. Di situ. Yang Komang milu sampai ka Marga Mukti. Tadinya ke desa. Mah. Ah, Mang, Mang, milu, Mang. Nah, ke kumpul lah di dia kabeh. Nah, ini sahabat ya, sahabat Indonesia Puri-Purin. Ini teman-temannya Saipul nih semuanya ya. Ini harus sama harus kayak Saipul, rajin membantu orang tua mengambil rumput ya. Oh, jangan main mulu. Itu jangan bawa golok. Hah? Udah. Udah apa? Udah ngarit. Udah ngaritnya. Oh. Udah ngarit. Kamu bawel ya. Nanti ada di channel YouTube ya, Denny Saripudin. Ini semuanya Saipul juga nanti ada tayang di channel Denny Saripudin. Jangan lupa di subscribe ya kalau yang nonton. Ya. Enggak pakai subscribe. Kenapa? Enggak. Mau lihat dulu. Oh, siap, siap, siap. Ayo Saipul mau di motor. Di situ mah kan itu jauhnya. Tinu jalan tanjakan ka ditu. Heeh. Nah, milu ka desa, kadinya ka datar, ka datar. Lewat ka datar. Ka desa. Saipul mau diajakin pulang motor nggak mau. Tawan nih, sahabat. Setiap hari teh. Setiap hari teh di dieu. Tapi emang ngeri heula. Nah, kudu kitu nya. Sebelum ameng teh bantuin lah orang tua. Entos, heeh. Urus. Heeh, kudu iya. Wow, ini tidak dimatikan. Oh. Ya. Awas kade. Amun bade ngiring hayu ka tonggoh ka desa. Ngiring moal. Sok kade atuh nya. Kade kade, sok alarwi. Ya, siap. Oke sahabat, inilah dia ya, keseruan anak-anak di Desa Pangadenan. Tadi saya melihat anak kecil yang sangat rajin sekali, namanya Saiful tuh udah mau pulang dia. Pulang sekolah dia itu langsung bantuin orang tuanya mengambil rumput di sawah buat sapi tadi katanya, sama kerbau sama apa, kambing. Buat sahabat ini Saripudin, jangan lupa ya, yang baru menemukan channel Deni Saripudin, jangan lupa di subscribe ya. Inilah suasana kehidupan anak-anak di perkampungan Desa Pangadenan. Video saya sampai di sini dulu ya, sahabat semuanya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.